mancing nggak bayar ya guys ya. Masuk ke pariwisata servis untuk yang mancing nggak bayar. Airnya turun, merosot. Nyampe guys. Sudah lama sekali saya guys tidak kesini. Sudah lama sekali saya tidak tahu servis. Kondisinya sekarang saat ini seperti ini. Motor mobilnya. Tuh, sini dulu. Kali kayak lapak halus, kali lapak rahasia. Kasih Mang Ajat, oi. Di mana nya nu halus? Aya parahuna. Di mana? Kayak lapak halus bola radut bola lade kemari ge ngatur pokok. Oh nya. Pegat ge opat anu bunang loba. Adah. Dibere kurang dibere nyaho ya nya. Heeh. Nyaho teh nagrok cenot. Apa? Belah dituna anu hiji deui rakit nu pangsisina di nagrok. Nagrog si enotnya. Deket tiang listrik we. Ayo amarangannya ah. Terus saya mengajatna. Mana Pak Anas? Can mula. Tak iya para huna Mang Ajat sana guys. Tuh ada jangkung. Bismillahirrahmanirrahim. Layak palih mana majat nu rada
rada ayaan gitu tah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, jadi ya. Aman mah aja teteh, aman teu, tadi booking. Tadi booking teu. Oh, nya siap. Itu aja. Agrok lah itu lah. Sela lah. Udah bisa. Bisa kalau kita. Bisa ke sisinya. Kayak cupang ya. Bisa. Jalan sisi manggelannya. Itu kecukangannya kayak cupang. Oh, kajukang bisanya. Balik deui, yuk. Tinggalin tapak. Iya, anu bade ka dieu. Pakintun badot cenah. Ah, nitip ke rokok ya manggelannya. Dijemput nama ke itu berenya. Ah, punten. Mangga. Bisa jalan tukang gitu itu ah. Tadi itu montas. Oh. Biasa. Kantongnya. Lu mana? Bios, iya. Wabilah. Ah, kantong Mana? ta eta nu beureum, Iya. Ta etanya. Sareng eta ake resek maaf. Oh ya. Heeh. Sip, nuhun. Oke. Wartosin ka Mang Ajatnya, manggelannya. Siap. Pak ngiring ngalangkung tiasa, Pak. Puntennya. Punten pisan ya. Aduh. Ngeganggu ya. Ah, kapayun ya sih ya. Punten pisannya. Alah sasak lagi kieu ning. Allahu Akbar aing memakelan. Halo aja bang. Ngaralap di si AA euy karunya euy. Tadi lah. Ngejali ke mah lumayan atuh. Innalillahi siatu. Da jeung enyan. Uh.
Tigo Jubar, Tigo Jubar. Oh, suka mau mal potong, Beh. Potong mata ngerelep nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan sahobi, bertemu lagi dengan Aaman Fishing Channel. Kali ini saya mancing ke spot naon itu, Pak? Pasir Kapal, Darmaga Servis Jatiluhur. Tuh bersama si Bapak. Bapak ti palih mana? Tilegong. Masih Purwakartanya? Iya ti palih mana ya? Palih dia. Serang Panjang warna yasanya. Oh, Subang kene sana sama. Tuh sama baru datang si Bapak juga. Oke, kita lanjut ya. Tuh baru mau beres-beres pasang joran. Oke, kita lanjut kawan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luhur. Dekulukut lagi. Aduh. Karena sakit. Kau percaya ada di tengah. Pergi jangan saya mah kulit nanti. Kau orang kampung kulitnya enak kagak. Kayu kok sekali gata deh. Kau mau sumpanin? Ayah di orang itu kantong ku esen we. Duh. Ayo ke esen Balur ku esen. Ampun. Wah, si komrin euy. Kana upan tuh benang ngarelep. Tinggal salah cara. Tuh baru nang euy. Terus mengerosnya, dibilang namanya tukangnya. Kok tukang mengeros? Kok tukang mengerosin? Gas deui moal. Hah? Mingguan gas deui mah banget. Di rakit ecek. Oh no. Iya no. Baoyon. Rombongan. Biasa tuh. Kemana-mana we. Ikan mamas, guys. Maunya di tambangan. Kumaha?
full apa kumaha ngalung? Alat gendai eta capat aya deui bae. Tengah. Kumaha udah yang ngangkat itu wae. Papat we lah. Buat suruh enggak itu. Setengah ngalungna setengah. Ya, kalau pun ieu mah. Payun. Ayo lah. Oh. Aji. Pada hari pun dia tak. Kena naik mamas. Dia kan bulu belah kulon. Belum ada komentar teh nih. Jauh dekat ya. Tolak angin tadi Ya, tolak angin. Oh, tak nya tos di payun, tak maju sakedik tinggal di kanan aya roda namina es ciming. Iya. Nya jajaran nu arah ka ditu eta payunan bintek teh aya Alfa. Nya ta satacan Alfa di kanan aya roda es ciming di dinya sareng batagor ciming. Maju sakedik 50 meter. Set krem eta pengkeren pisan warung eta kontrakan. Ayo sok. Nya set krem eta roda ciming teh kan anu abdi eta anu ngontrak. Ta abdi pengkerna. Ya pesanan ya gerobak pengkeren pisan gerobak bumi. Mohon eta warung payuna. Mohon urannya eta we balanja upan mah sakitu meureun om. Ya 60 genapnya eta 60 genapnya wios pasikeun we ka istri mah 60 eta we nyungkeun nu ditransferan 100 om. Mohon ditelepon 100 ya ieu kanggo bayar di dieu. Nya ka mohon ya we per meter 30 Panjang teh. berarti ya pisan lulus pisan euy ka tukangna lamun beras mah kurang jadi bahan tah di jam 30 sentian tah kalau kompor ieu kan boga colok kompor teh pangaluwi cacadan bahan Naon eta heuras teh? lain heuras teh kos nyere kahareupna Oh motong hareup. motong hareup lah pasti itu di Facebook teh langsung nelpon om sabaraha abi hoyong nomor 12 om digitukeun lu ya wakilnya lilitana mumun Wah, iya masih iya euy sigana teh euy. nah Jawa Lain inilah si komer. Sigana mah si komer ngagibegrem mah. Ini hidang lu pas serangannya. Heeh, bager. Era cenah Tapi teuing da ngaborelak deui kada bodas. buat penting kayak. Kieu mah dikijil naik barkut ge mangga ini tuh. Di mudah-mudah hadiah ieu. ese wah mambang diajar-ajar ke pemerintah Oh cenah aing kan komerino jadi hadiah. aslina hadiah gede ge ese ngomong lamun paket 2,5 mah nyawa kota 2,5 mah 250 Heula. kecuali hayang ngintip party rek 3 siki 2 siki di pojak kena naon eta nu gede duit nama kan Ini bener om teh salah lele mah naon lagi ngahakan ngan salah nah ieu urang mah lomba. Baheula-heula. kumaha lapak enak mah lapak 60 genep kali 2 tah hadiah partina 1.200.000 200 tak boga angka kembang kapan-kapan jago udah ngadaguan
dua we eta mah nah nunurutan angka nama nunurutan baik Itu teh. ya iyalah amplop ngangin eta teh hadiah teh artina benang misalnya induk hijina induk duana can SS total lupa wah sekali marit ge saya 4 amplop eta dalam ukur alus awak mah lain. Minum kagok kan. Nah, itu Jos mau warna pakai coba pulang di aku kabeh ge sama ya. asal mayar ya wah kalangan loba supir nomor perahu mah wah arek nu di Madang arek nu di Pole loba pasna jam 7 malah rantau goblok Ari Subante rek mondok eta mah aing disundutan kabeh ku aing kenur lain heureuy jam 1 nelponan teh diangkat dijemput jam berapa jam 2 baru manehanana cicing heula ngareng hapeula aing mau sakit sama tuh percaya teh aing dinyot-nyot keo komo ayeuna cai turun alus wah mati wah di mana ada hadir Nila mendingan euy. Nah, guys. Panglalis ieu guys. Aduh nila bodas. Si putih. nyari amatir om nyari amatir Cicing. Nila bodas ieu pangalisna. dan tuh nyampe JT eta mah yayasan Pasti diusik. iya nu baju coklat ieu teh nu budak ngora ieu teh nu rokok jeung urang gitu ulah diusut pasti ditekengan ieu kana sorangan politik ge Marelepna lauk menangna lamak itu kumaha carita. Tadi mau peci eta. Bos malah duit pencaharian sapopoe di pasar Rebo kencang terus Karunya lebar gitu nya lebar. kan kabeli ereking motor ge alhamdulillah Aduh ieu mah euy sagede kieu nila teh nila man nila. eta nu abringan teh kayak gitu apa ngakoroyok keresep Si Sujang ini bule maneh si aja kabadagan ka itu Sujang cicing atuh kira malolor situ sekali itu jangan kan resep Lepeh. Pokoknya jangan harapan lepeh.
lamun Ya sering satu lauk lain mana teh alah toton euy tong melit toton euy toton euy baiklah sok cing loba lah toton ge cara naon toton guys aduh kerapu pindah ke sini guys nguntul tadi di ratu di sana tuh deket sana tadi tuh malam di situ siangnya pagi pindah ke sini tuh kita nguntul ya. Oke kita lanjut situasinya ini di Pulau Kapal Jatiluhur servis. Aduh guys tidak ke kamera nih penglarisnya tidak ke kamera ini lagi bersihin memori. Benang guys luk emas luk emas teh kena lukut kurang aing hari mana lain kena eupan kalau kena lukut mas